Tadi malam saya baca buku ini bagus sekali ya. Itu di buku diterangkan. Jadi budak baung teh lain ku pergaulan, ku energi negatif nu aya di imah. Mata kelamun budak karena HP wae, ibu bapak salurkeun we energi positif, dia akan bagus sekali. Sebetulnya bukan karena main HP. لا تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى أو أن الأيام ستحلو وترى الدنيا شط نجاة. Menjalani hidup seperti main langlayangan. Jadi langlayangan mah lamun tos siber hiji iraha diulur, nu kadua iraha dibetot. Anu can pernah main langlayangan moal apal kumaha metot jeung ngulur. Ibu kantos marahin langlayangan? Rada curiga ya. Iya kan begitu kan. Ibu kantosnya metot kantos. Ngulur kantos. Mau naon pokoknya mah naon nu bisa dibetot yang diulur gitu. Kalau bapak-bapak nggak perlu ditanya karena masa kecilnya pernah main langlayangan. Tapi kalau ibu-ibu itu kan nanti dipertanyakan betul tidak. Tetapi ketika ibu bapak berumah tangga maka narik jeung ngulur langlayangan teh kantos kaalaman kusadayana. Kantos kaalaman. Berarti naon anu tiasa dibetot jeung diulur? Nah, teu kudu dijelaskeun. Nu penting mah di sanalah nanti akan ada terlihat bagaimana pola manusia itu ketika dalam menghadapi sebuah persoalan. Kenapa? Karena kan gitu. Hidup itu kan tarik ulur, Pak. Tarik ulur. Makanya Rasulullah SAW beliau apabila ada yang memarahi beliau itu marah kalau dia yang menyinggung agama. Tapi kalau kepribadiannya tidak pernah marah. Jadi kalau dia yang menyinggung kepribadian Rasul itu tidak pernah marah. Tapi kalau yang di agamanya yang diganggu, beliau marah. Mengganggu diri kita itu tidak bermanfaat kalau melawan. Tetapi kalau mengganggu agama kita, baru kita harus bereaksi. Nah makanya hadirin yang dimuliakan Allah, pada proses ketika orang itu berumah tangga, maka tidak lepas dari apa? Hiji tegang, dua kenor. Eta mah relatif nu kitu mah. Naon margina tegang wae moal rame, Bu. Orang jadi masalah tararagang terus kemudian kendor terus juga tidak bagus. Jadi makanya nanti ada tarik ulur begitu. Dan saya merasakan sendiri, bapak-bapak ibu juga merasakan sendiri bagaimana tarik ulur dalam rumah tangga itu selalu ada. Nya tinggal da kapang sakapeng panya ningali bojo teh keur geulis-geulis. nya segitu teh dibedak tapi keur cocok mah jeung hate asa moronyoy. Tapi iya mapanya keur aya masalah jadi nyage diwedak nyage dilipen anger we katingalina teh asa teu mencrang. Ibu juga sama kadang-kadang bunya ninggal caroge teh tinggal karasa si bapak sama asa seger asa kasep jeung asa-asa kasepna teh. Ya, tapi terkadang bunya ketika kita melihat meni asa teu sumanget ningali salaki teh. Karena apa? Karena itu tarik ulur. Hidup itu bakal seperti itu. Kadang dia itu tegang, kadang dia itu mengendor. Nah, makanya ada 7 faktor. Ya, ada 7 faktor itu akan membuat manusia itu unggul. Dan itu adalah sesuatu yang lumrah. Akan terjadi kehidupan kita itu seperti itu. 7 faktor inilah dan sesuai dengan 7 karakter perubahan manusia. Makanya dalam hadis Rasulullah, ajarkan anak sholat di 7 tahun. Kenapa? Nanti 7 tahun itu disebut dengan apa, Bu? Disebut dengan sensor motorik. Dia ataupun dia apa? Sensor motorik otaknya lagi bagus. Makanya nanti 7 tahun minimal dia harus mengenal ibadah sholat. Nanti kelipatan 7. 7 tambah 7 14. 14 tambah 7 21. Maka nikahkeun budak tong ngaleuwihan biasana lamun leuwih ti 20 hiji sok beda. Minimal anak sudah mulai menikah. Makanya di Indonesia kan ada, Pak. Betul kan? Di Indonesia undang-undang pernikahan usia 20. Dan itu usia 20. Kenapa? Karena itu dalam usia dia mulai pematangan. 28 atau 21 tambah 7 28. 28 kali itu. Punten bunya ya. Kalau dia sudah melewati 28 tambah 7 35 itu berbeda lagi cara orang berumah tangga. Matak sok ayang kieu. Neng, tong kolot teuing kawin teh atusna. Jung bisi salah mikir itu biasa. Kenapa? Karena di usia itu sudah berbeda lagi.
Sudah berbeda lagi. Walaupun sebetulnya jodoh bukan tanggung jawab kita, tapi tanggung jawab Allah. Tapi di usia 35 sudah berbeda lagi. 25 tambah 7 42 itu di usia kematangan manusia. Beunghar miskin katingali dina usia 42 kahanap. Maka dia digemot sehingga Bu. Ekspeksi harus segala lupa dikeluarkan. Karena 42 tambah 7 itu 49. Geus beda deui mikirna. 49 tambah 7 50 geus pangsiun. Nya, pangsiun eta pangsiun digawe lain pangsiun hirup. Kemudian 56 tambah 7 63. Rasulullah meninggal kan? Kenapa? Karena sesuai 7 7 7 7. Hampir sadayana eta teh hitungan 7. Makanya jumroh itu pun 7 batu. Kemudian tawaf 7 keliling, kemudian langit 7, lapisan bumi 7. Semua pakai 7. Artinya inilah pola hidup manusia harus memenuhi 7 langkah. Sok sakitu. Ibu, bapak, kalau ini kita tidak pahami, maka kita akan hidup dalam keadaan yang tidak stabil. Ya, usia saya berapa? Masuk dalam periode 7 ke nomor berapa? Saya masuk di usia 7 masuk ke 49. Katingali nya ku ibu-ibu ku bapak-bapak. Da beda. Naon sababna? Karena saya sudah masuk 40 kaditu. Beungeutna ge beda 40 kaditu mah. Ya. Dan inilah yang saya genjot pada saat di bawah usia 35. Harus apa? Harus jelas apa tujuan hidup kita. Rek jadi naon, rek jadi ustaz, rek jadi pengusaha, rek jadi naon Bu, rek ingin bekerja. Kenapa? Kalau tidak jelas nanti akan apa? Kawas lang layangan, kapakan teu puguh, ngaleong teu puguh. Kenapa? Karena di usia 42 itu bapak ibu harus stres ke anak. Dia harus memiliki konsep hidup yang jelas. Kenapa? Karena kalau sudah 45 kaditu, engke teu puguh lang layangan ka mana we nyangsangna. Makanya Rasul diangkat jadi atau Nabi Muhammad diangkat jadi Rasul usia berapa? 40. Naon margina sesuai dengan dengan perkembangan dengan periode apa hubungan. Makanya maaf Bu ya, anak 0 sampai 2 tahun tong dibere HP. Kenapa? Karena itu adalah masa dia otaknya lagi hebat. Tong dibere 0 sampai 2 tahun tahan ku urang. Nanti setelah usia 2 tahun baru dia boleh memegang sesuatu. Kenapa? Kan itu konsep hidupnya. Engke 7 tahun dia mematangkan dalam berpikir. Nah hadirin yang dimuliakan Allah, Ustadz apa saja ataupun faktor-faktor yang akan mempengaruhi manusia itu unggul? Pertama adalah faktor suarikum, wajah dan ataupun apa Bu? Wajah seseorang itu kan mempengaruhi keunggulan manusia. Larasnya, itu bisa dibohongan. Lamun jami rek asup ka imah nu pangheula ditingali pantau heula sakitu we. Da jodoh ge ningali beungeut heula. Bisa dibohongan aslina. Kenapa? Kalau bapak ibu mau beli buku kan ditinggal heula naonna, tinggali heula naon judul bukuna. Kalau dia menarik maka dia beli. Kalau mau baca buku gimana luarnya juga tidak kelihatan. Usah wajar ninggal pameun teu wajar. Naon sababna? Eta mah lumrah manusiawi. Kenapa? Karena orang yang tampan dengan orang yang cantik itu akan mempengaruhi keunggulan dirinya. Walaupun maaf, ibu bapak jangan khawatir. Ketika tidak memenuhi nomor ini ada nomor yang lain kan kita untuk unggul manusia. Tapi tinggal artis rata-rata nu kumaha? Tinggal ku ibu. Ditinggali heula beungeutna. Memeh ditinggali heula ngomongna, ditinggali heula beungeutna sesuai teu lamun asup TV. Semua ini kira-kira lamun Abu Siti naon ieu pijadieunana lamun jadi diiklankeun punten bunya naon sababna karena dia akan melihat dulu ila suarikum walaupun itu tidak menjadi faktor utama tetapi manusia terkadang dia akan dilihat tinggal ibu lamun aya jalmi selebritis kemudian kaset geulis da urang gah yang dipoto nya. Kenapa? Karena itu tidak bisa dibohongi, tidak bisa dibohongi. Lamun ningali caleg pan urang sakapeung ningali beungeutna heula. Ya, itu asa kieu geus na beungeutna. Nu tadina hayang nyolok jadi teu hayang. Karena apa? Karena bisa dipengaruhi oleh faktor-faktor itu. Walaupun itu bukan nomor tapi keunggulan manusia. Makanya kata Rasulullah, tunkahul mar'atu li arba'in. Menikah manusia itu karena 4, li jamaliha. Nu kahiji naon? Ieuna heula. Cuman Jamal dengan Jamil berbeda. Nanti apa? Kalau Jamal itu artinya inner beauty. Kalau Jamil itu artinya apa? Outer beauty. Itu bedanya. Jamil itu outernya. Kalau Jamal itu artinya apa? Innernya. Begitu. Cuman ini harus sesuai dua-duanya. Outer apa Bu? Outer teh iya. Lamun inner mah jerona gitu. Mata Rasul nyebutkeunana li jamaliha bukan li jamiliha. Mata aya Saipul Jamal, aya Saipul Jamil.
nya Saipul Jamal itu Saipul Jamil baik naon nyage kasepnya banget nah tapi kan belum tentu kan begitu kan dalamnya tapi aya Jamal itu artinya apa dia baik hati atau dalamnya kalau Jamil baik luarnya begitu aja makanya di Spanyol orang menikah itu dilihat dulu Bu bagaimana wajah laki-laki dan wajah perempuannya kalau tidak simetrik itu tidak sesuai itu tidak jadi harus simetrik antara calon laki-laki dengan calon perempuan. Ya dikitukeun heula Bu. Oh iya nu ieu sabaraha legana beungeutna. Luhurna sabaraha eta teh diukur eta teh. Sabab naon bisi teh sesuai. Sabab naon? Karena nanti kalau kepala suaminya lebih besar daripada kepala istrinya itu katanya tidak akan sesuai dalam pola berpikir. Sampai seperti itu orang wajar karena mereka tidak mempelajari agama. Mereka tidak mempelajari agama. Urang teh budak-budak ieu mah da geus sakieunya ka diberena urang teh geus sakieu diberena ku Allah rek dipaksakeun ge lain teh hayang geulis jeung kasep ngan operasi plastik na mahal sumuhun saena budak 2 cm wae 8 miliar komo urang mah kabehanana cing sabarahaeun atuh ieu teh sigana beak beureunya mengajualan tanah salamur gitu nya. Nah, tapi apa? Mulai di-upgrade agar Anda unggul. Kalau Anda tidak mampu dalam keunggulan yang itu, manusia mulai berpikir untuk mencari keunggulan diri. Yaitu apa? Kalau tidak li jamaliha, dia di dalam suaranya, di dalam apa? Di dalam konsep wajahnya, ketampanan dan kecantikannya, mulai jelema teh mikir, kumaha ngarah loba duit. Mulai dirilik. Tinggal Bu, anu loba duit kadang banget lagi biasa-biasa. Tapi nah jelema teh diangkat-angkat karena apa? Dia punya uang. Dia punya mal. Makanya kata Rasul, 5 liha, tingali we. Kenapa? Siti Khadijah itu kemudian apa? Dia kuat di barometer yang itu. Dia sangat kuat sekali sehingga Islam kuat karena apa? Karena beliau menunjang itu. Nya, kabayang ku ibu, nya beungeut goreng tara boga duit. So, kabayang, walaupun itu juga bukan faktor utama, tetapi apa? Orang Pak dengan harta bisa bergerak. Makanya ada sebuah penelitian bahwa ternyata uang itu menjadi sebuah energi. Walaupun kita bukan faktor utama, tapi angore butuh sakitu we. Nya, butuh. Urang ikan hoyong ka salon punya. Tah cenah ka salon 2.000 sabulan rek ana naon? Meuli wedake moal cukupnya. Tapi lamun ibu ku bapak tah 200 juta sabulan. Sok ibu tingali. Beungeut beda. Ya. Nya lamun aya eta ge. Ari teh aya mah nu aya we pokona mah. Da kapungkur mah tinggal ibu hoyong geulis teh ku seng serang kawung. Direnos gitu nya seng serang kawung leup ka dieu. Da beda da jerona beda. Kolot baheula mah hatena baresih, matak di seng serang kawung ge geulis we. Da ayeuna mah Bu di seng serang kawung adon ge getret ka dieu. Nya ngadon muruduh begitu mataknya kamari ngobrol pas nah ieu teh cenah kieu wae cenah ieu teh cenah kulit teh keun bae tong dipikiran kontong dipikiran naon sababna engke bakal leuwih ruksak lamun dipikiran makanya orang yang punya penyakit tong dipikiran Pak mending diubar sakitu we sok mending diubar. Ibu punten punya da moal Pak dia da moal bisa dibohongan dia ibu punten si murid sok nerangkeun Pak lamun urang asup ka hotel da sareungit atuh sareungit si beungeut teh jol beda atuh asup ka hotel mah da mayarna ge 1,5 juta manya asup ka hotel punya tinggal di rancucut teu parareguhnya kudu sesuai jeung harga kamar atuhnya minimal urang teh mani cobi karena kita tidak mampu yang itu akhirnya apa asup ka kamar batur mah teu seungit parfum kan urang mah seungit PPO asup ka kamar iya saya kapeung salaki teh tara di baju lain panas ku matahari lain ku sabab dibalur ku PPO jeung tarason cing ke ibu kabayang teh ayeuna bade meluk kumaha atuh rumah tangga da gede ditangkep ge da ngaheap atunya tan ari mengae parfum mah hayang deukeut wae ari ngae teh alasan mah nu aya mah kitu we. Nah karena apa Pak bunten Mbak walaupun ternyata ada orang yang dia ternyata tidak bisa hidup lama karena banyak uang seperti orang Portugal dia uangnya 700 triliun tapi bunuh diri dia kemudian menembakkan kepalanya keluar bocor otaknya kenapa karena dia bingung banyak uang tidak ada kebutuhan hidup tuh mohon loba duit eueuh pangobutuh hirup rek boga naon sagala aya ieu aya duit keur naon mubajir akhirnya apa bunuh diri kenapa karena saya banyak uang tapi tidak punya kebutuhan hidup urang loba pangabutuh untung teu bunuh diri
Alhamdulillah mau bunuh diri mau bu. Pokoknya mau loba pangabutuh teu boga duit mau bunuh diri. Naon sababna? Pan saur ustad ge bisa ngalamun sakit we. Ta eta ngeunahna teh. Itu mah bisa ngalamun rek ngalamun kumaha da duitna ge loba atuh. Hai urang mah pan loba ngalamun. Ya, kenapa? Karena itulah faktor yang seperti itu akan membuat orang punten banyak. Kemudian kita melihat peppermint kita tidak terlalu kuat, kemudian tidak terlalu unggul wajah kita, kemudian keuangan kita tidak terlalu unggul. Mulai taeken kanu kaluhur. Naon? Anda harus mulai berjibaku di dalam apa? Anda menaikkan pidarojatihi, jelema neangan jabatan. Mulai dengan jabatan kan berubah hukum, betul kan? Hukum alam pak tuh nyalon ke RT ke rumah goreng banget gitu. Ngarah ayo lumayan saya RT-keun mah atusna bapak leban anu rada dihormat mun atusna urang nyalonkeun akhirnya jadi RT dihormat saya RT-keun bu. Alhamdulillah begitu dia naik lagi dihormat jadi RW dihormat saya RW-keun jadi kades dihormat saya kadeseun. Kenapa? Itu karena manusia ingin terlalu atau ingin terlihat unggul dalam kehidupannya. Wajar itu manusiawi. Karena apa? Karena Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam beliau menyampaikan seperti itu. Karena ibu bapak ini sesuatu yang mungkin karena dia tidak bisa bermain di bidang yang itu. Tetapi maaf bapak ibu, jabatan tidak mempengaruhi hidupnya. Buktinya presiden Brazil 4 kali dia jadi presiden berturut-turut, tetapi dia bunuh diri juga. Karena apa? Karena dia lelah menjadi orang yang dia menjadi jabatannya terlalu tinggi. Capeun anjeuna ge 4 kali berturut-turut jadi presiden capek bunuh diri. Nya sakit we. Mata kitu we, mata mun jadi caleg teh sok bagi bagian batureun ayeuna. Entong naon? Bisi capek. Bapak tos sabaraha kali, tos 4 kali sok bikeun ka batur ayeuna mah. Ibu tos sabaraha kali teh acan sakali-kali acan sok nya. Ya. Kenapa? Karena itu berbagi reputasi, Pak. Berbagi reputasi. Kenapa buntun? Di jamiah sudah diajarkan seperti itu. Kadang yang tidak diprediksikan dia akan menjadi ketua, akan menjadi taskil. Karena apa? Untuk membagi manusia teh dihormat ku eta. Karena bagaimanapun manusia perlu keunggulan. Darajat ataupun keunggulan manusia itu artinya di mana? Di nomor 3. Matak aya jalmi pameunteuna sae, duitna loba, jabatanana tingali tinggi. Da bakal beda jelema ngahormatna. Terkadang punten Bu, kuno kieu jelema narurut sakitu we. Laresnya. Nya. Dititah kuno goreng mah teu nurut. Nah, sing teh dititah kuno kasep jo nurut. Dititah kuno goreng mante, kuno gelis manurut. Karena apa? Karena itu. Kabayang ibu lamun tiluinana aya harta loba, kasep gagah, kemudian jabatan tinggi Firaun Pak. Kalau tidak pakai iman, Firaun mengaku jadi Tuhan. Tapi Aaron wajar gitu. Neng, saha calon teh? Alhamdulillah mama. Ieu teh cenah kasep, budakna mah cenah tingali. Damalna alhamdulillah gajina ageung 28 juta sasasih. Terus atau daun jadi manajer sama di perusahaan lagi 28 juta. Syukur geus entong neangan dinu lain. Geus eta 3 ge cukup gitu. Geus dulu nu kitu nya. Kenapa? Dia sudah ada kan. Kemudian calonnya kasep, kemudian apa? Dia pun punya jabatan, gajinya luar biasa. Mau apa lagi? Mata cek inungna teh. Geus tong neangan dinu lain. Geus kawin nu ieu. Tetapi apakah itu menjamin? Dia menjamin? Buktinya eta geningan galau tah presiden Brazil 4 kali ngajabat dia tidak nikmat. Kenapa? Padahal dia ataupun istrinya juga cantik, anaknya juga luar biasa, tapi ternyata uang pun dan jabatan dia tidak menjamin bahwa dia bahagia. Ibu rek ngajamin budak nu kitu eta si ahana gaduh gawe teu acan cenah. Tong atuh nu tanu digawe mah tuh. Tong kawin jeung nu teu digawe cenah tuh kumaha? Atuh da engke neng rek dahar naon kitu. Punten Bu, emang ari tuang kudu didawe kitu teu lihat jalme loba nu teu digarawe jeung dalalahar we jalan. Banyak orang yang makan tapi dia tidak bekerja, nu gelo dalalahar geuningan eueuh gawe. Ya, kenapa? Ibu, Bapak pernah cerita saya pernah menikahkan orang yang gangguan jiwa? Dikawinkeun bogoheun sarua jeung nu gelo. Sumohon nuju di pasantren yang ngurus yang begitu budak teh jobogeun usad kumaha cenah ieu pun anak cenah bogoheun ka ditu cenah ka saha mun sami cenah eta ge gelo hakeun bae ari kanu gelo sarua masing teh dan ternyata bungkul Pak. Kenapa? Ternyata perasaannya tidak beda. Saya baru tahu ternyata orang yang gangguan jiwa perasaannya sama Pak. Jadi aya bogoh ka ditu. Bener saya bohong sih murid mah. Nah, nerangkeun nu bohong.
Jual ngobrol weh. Laras cenah hoyong nikah ka ditu. Iya cenah, mau katanya. Ditikahkeun Ibu. Itu ternyata perubahannya bagus, dan perempuan ini ketika ditikahkan itu terjadi perubahan, dan dia tanpa obat dia sembuh. Dia sembuh. Begitu geus apal salakina nu kitu, manehna jual alasna gini salaki abdi teh kieu. Sugan teh lain kieu. Apaan hari teh dikawinkeun teh can inget. Ayeuna cager jadi inget cenah apa diputuskeun cerai dia karena dia suaminya begitu. Apa yang terjadi? Suaminya itu drop lagi tuh Bu. Dia langsung lagi kembali kepada gila yang awal. Itu bisa gitu. Seharusnya dia si perempuannya dia tahu bahwa dia pun sembuh karena dia saling ternyata apa ya? Jangankan orang yang sehat, orang yang gangguan jiwa kalau ada rasa cinta itu bagus sekali. Makanya manusia harus selalu ada rasa cinta dalam hidup. Tasim kuring kabuktosan eta. Ku aya rasa cinta mah sumanget naon nu ge wae sumanget sakitu we. Ya, urang we bapak ibu tinggali ngaji ka dieu di udag-udag. Kakara sim kuring ngaji leumpang ti ditu ka dieu. Tah bisi teu percaya tah dihitung tah dina jamna di dieu terus kata 1250 kalangkah tuh. Wes kaji teh di dieu tuh aya. Da jam ieu tiasa ningali sabaraha ringkah Ustaz. Itu bakal mengaruhan kana amplop. Kalian telah pangen sing teh yang make jam ieu ditinggali teh 1295 langkah. Di ditu ka dieu teh 1000. Oh eta alhamdulillah. Tah apal ibunya 1280 langkah sadayana ieu teh. Nya, kajaba anu dirinya bumina ngagecelek ka dieu. Nah begitu. Kenapa? Tapi alhamdulillah bahagia. Karena apa? Karena saya bertemu dengan orang-orang yang sama juga bahagia. Tadi malam saya baca buku ini bagus sekali ya. Itu di buku diterangkan. Jadi budak baung teh lain ku pergaulan, ku energi negatif nu aya di imah. Mata kelamun budak karena HP wae, ibu bapak salurkeun we energi positif, dia akan bagus sekali. Sebetulnya bukan karena main HP-nya. Main HP-nya, bukan karena main HP-nya, tapi terkadang urang kesal ka budak sakitu. Nah kesal eta apa nu nyababkeun baung teh? Budak teh anu teu nurut teh eta. Aslinya saya baru baca begitu. Oh gitu. Jadi bukan karena main HP-nya. Sok geura ibu, budak teh nya ieu ayeuna dan sebenarnya mah nu mawa masalah mah lain mainna, naon lilana. Udah ulin ge budak lila teuing sok dicarekan. Jangan gerak balik sih lila wae ulin teh hari main HP wae dicarekan ulin lila dicarekan. Jadi ibu bapak gere anu jadi masalah teh naonna mainna naonna lilana tak gitu. Sok tinggali matak jeung salaki hubungan tong lila teuing. Sumunar ibu hayang 2 jam naonan atuh. Salat sunat wae dengan 2 menit sakitu we atuh. Ya, suami yang bagus itu apabila dia durasinya 2 jam. Nah apa tong digugu teuing nah meni naon urang wae tinggal ibunya salat sunat sabaraha menit yang 2 jam ibu naon geus neangan tangkal nu badag. Ya kadang begitu jalma mah mikireun teh kadi betul kan ibu kerasa da murang kali da lain maena lain tapi naon lilanan moal kesel mah apa Ustaz cenah ieu budak kumaha cenah abdi cenah kana main HP ngadekluk tuh lain maena. Kenapa? Sebetulnya tidak ada masalah. Makanya apa? Innallaha ma'ad-doni abdi bi. Allah itu tergantung sangkaan hambanya. Kalau Anda berpikir anak kita akan dengan main HP itu negatif sakitu. Tapi kalau dia positif. Saya terbukti bikin riset di rumah, nggak ada masalah di anak-anak. Kenapa? Ranking jalan, we biasa. Saya sampai tanya, ayah mualimin, dek, teh, nih kenapa? Can bobo ya kieu. Tapi budak teh biasa, we. Rankingnya tidak ada perubahan. Dia biasa aja. Oh ternyata bukan itu. Energi positif yang harus disalurkan. Ternyata energi teh Bu, hebat sekali itu. Kenapa? Karena terutama dari ibu-ibu, Dan nu kesel mah ibu-ibu, dan bapak-bapak mah teh kesel. Kan bae we model budak ceurik sok nya da bapak mah gampang budak ais bawa jajan beres. Ternyata bu ngalah laki-laki ari ibu-ibu terus budak teh cenah paheula non palila-lila nepikeun ka budak teh bosen ngadaguan urang. Naon sababna da urang mung aya pengeluaran. Kusangkan budak kumaha cenah ngarah teh jajan. Ari bapak-bapak mah simpel. Karena itu oh ternyata energi negatif. Makanya terapi anak itu energi. Terapi energi adanya di mana? Mitokondria. Karena kita punya yang disebut dengan organisel yang ada di ibu-ibu dan itu ternyata lebih dominan karena ketika dia berada di dalam di dalam rahim itu mitokondria ibu-ibu lebih hebat kepada anak.
Sakitu Pak, sakitu makanya Bapak beri dukungan kepada istri agar ibu kita tong kesal di imah mayuran murang kali sakitu Nah Bapak supply itu, Bapak itu biarkan aja, cari buat buat istri bahagia di rumah, begitu aja. Itu tekniknya. Mun katingali rada lila teu piknik-piknikeun. Ya keur matara piknik rudat gerapa kabudak ge rudat bu eta teh. Jeung tara balanya di da rudat eta teh. Katinggal kenapa? Karena itu kuncinya di sana. Paham ya? Nanti Ustaz sekarang sehabis dari sini saya ngisi seminar bahaya gadget bagi anak. Begitu dibaca, oh iya, sebetulnya bukan bahaya dan tidak. Karena ini seperti ombak di laut. Ombak di laut itu bukan dilawan. Bukan dilawan. Kenapa? Karena ini kan media sosial nggak bisa dilawan. Begitu. Punten Pak, kemarin saya nerangin ya. Saya nerangin kemarin di Trans Studio. Kata saya, nanti jelema teu butuh ustad. Kenapa? Karena nanti 2040 ke sana, itu ustad itu pakai robot. Iya. Karena kita tidak perlu ngundang ustad, mahal. Udah siapin robotnya. Ingin menerangkan dengan suara ustad siapa saja, itu dalilnya lebih lengkap karena bisa diremote dari robot. Itu 2040 akan begitu itu. Dan sekarang Jepang sudah menggunakan robot untuk pembantu rumah tangga. Jepang sudah tidak membutuhkan orang. Sudah tidak membutuhkan orang. Jadi pembantu rumah tangganya adalah apa? Perempuan-perempuan yang cantik dan seksi dan itu dari robot. Dan dia maaf Bu, bisa melakukan sesuatu yang dilakukan oleh istrinya. Sampai begitu. Nukia kumaha? Jangan dilawan Nukia mah. Bagaimana kita mengendalikan ombak? Kenapa? Karena digital itu, medsos itu seperti ombak di laut. Anger bakal datang sakitu. Urang lamun enggak lawan, sebuah pilihan bukan. Sok erek make erek moal make we ngan kurang kudu biasa mengendalikannya. Kenapa? Karena saya menghadapi anak yang dia sama orang tuanya sama sekali tidak boleh nonton TV, lebih parah itu ketika dia di luar. Daku bapak na ulah lajo TV, ulah nyolong HP, akhirnya apa? Dia di luar lebih galak Bu. Artinya apa? Seperti ombak biasa saja. Ulah kita ikuti. Dan rumah tangga ge kieu, model ombak kikian ayahnya. Wayahna, hoyong ngageleyeung kieu we mah. Kemarin ada santri yang mau pulang ke NTB. Tum, kenapa belum pulang? Ustaz, ombaknya lagi tinggi. Kalau saya nanti ke sana, itu biasanya 3 jam bisa 5 hari 5 malam. Kenapa? Karena ombaknya lagi gitu. Nah, atuh jeung tuturkeun we, nanti ada masanya ombak itu akan diam. Begitu. Ya, hartos eta mah. Ibu tong sieun budak nyarong HP-nya. Dan nu leuwih lila nu nyawa HP saha? Tuh seuri gini kan. Ya, mau budak untuk menang bodoh cenah. Ceuk budak teh mah ge bodoh sarua. Ada baik teh salakina ge sarua di barado. Enggak, tidak pengaruh. Saya juga biasa pegang biasa we otak mah da kumalain ku HP. Malahan jadi positif buka busa ini. Kenapa? Karena anak kan pikiran simpel. Ibu juga simpel. Kalau ingin tahu masalah apa kan ngali buka HP. Oh, jauh berebet keluar. Modal resep ngieun sambal tinggal di Google we. Daripada orang nuturkeun ini liwat jeung nyamal lagi. Nah seperti itu. Ini media bagus sekali itu ya. Nanti suatu saat usah terangkan itu. Oke, bagaimana mengatur energi di rumah ya? Mengatur energi di rumah. Saya juga mengalami seperti itu. Mangga we da tinggal Bu, kalau rompok besi pajarkeun bohong. Kenapa? Karena apa? Karena kehidupan bisa halus terlihat supaya nanti diterangkan juga enak. Ya, terangkan juga enak. Nomor sabaraha ya teh? Biar nomor sabaraha? Poho deunya. Hilap deunya. Matak saur Nabi ge awewe mah tulis pohoan. Usah dari pamaget sarua. Ai pamaget mah teu patos beda. Ya, nomor 3 boja. Berarti apa? Coba. Nah, kalau ternyata tidak mampu yang itu, maka bil ummatihi. Lihat pendukungnya di luar ataupun siapa pengikutnya. Kenapa? Karena pengikut membuat orang unggul. Ya usah diabring-abring kusaha ya. Awas Bu nuturkeun ustad teh pangaruh keluar eta teh. Lalaora ibu bapak nutur-nutur ustad ucut teh. Da eta teh ganeng salmur eta teh. Coba dinanya ya tinggal di ditu diudag-udag karena orang akan melihat ini ada keunggulan. Orang unggul itu dituturkeun. Bapak juga sama, gak perlu khawatir. Ada anak kita apa keunggulannya, tinggal dibudak nutur-nuturkeun saha. Terkadang ada anak dia tidak punya power apapun, ngan nu lain teh sarimpati. Itulah yang disebut keunggulan manusia. Neng saha calon teh, alhamdulillah mama ada. Ya ari pameun teh mah biasa-biasa.
artosna kitu we lasna saayana. Naon jabatanana teu gaduhna naon cenah. Ngan eta we cenah lamun ruang riung sok ngariung. Peken bae atuh cenah. Berarti aya jelema cenah. Asa ulah ngariungna we jeung monyet. Nah, ada mah alhamdulillah. Kenapa? Ini siapa yang tidak mau coba? Sok ibu tinggal ayeuna. Ayeuna teh kan jalmi teh keur neangan nu ieu teh. Keur milarian nu karitu. Bring ka ditu, bring ka dieu saha nu teu hoyong. Pan saur ustad baheula mah papangi jeung ustad teh hayang minta doa, ayeuna mah minta foto. Ya. Pa ustad doakeun abdi, heuda baheula mah eueuh fotona atuh. Mentak minta doa, ayeuna kumaha? Foto ataupun ayeuna mah di mana? Dina WA ayeuna mah doana. Karena proses seperti itu ada keunggulan manusia yaitu siapa pengikutnya. Ya, dan Rasul sendiri mengatakan bahwa ternyata nanti suatu saat manusia akan dia berbondong-bondong mengikuti siapa yang dia ikuti. Kata bring ka dia. Wajar manusia mencari keunggulan dari bab itu. Ya. Ibu kumaha atuh Ustad abdi kumaha rumah tangga nu ieu aya sadayana gak perlu khawatir karena ada faktor yang ketiga apa? Anda turunan siapa? Pepeurieun atuh nu opat ieu teu bisa atuh turunan-turunan cing alus. Ya, didik murang kali ngarah batur teh tingali miskin budakna mah cenah ni miskin keluargana mah katingali tara boga duit tah teu patos ieu jabatan tidak punya tapi dikersakeun Bu murang kalina teh balalager. Turunana teh saroleh katingal Bu balager saroleh ngadareukeun kue di bumi tara kaluar budakna teh di sakola teh aralus budakna teh dan ternyata teu pi omongeun budak aya jalmi jawab kieu ada keunggulan yang lain betul kan? Bae neng teu ganuh nanaon ge da budakna cenah gular-goler di masjid. Mama atau saya teh nanaon budak teh sigana bager eta mah. Mun mah wios teu gaduh damel sawios tapi bageureun ieu budak teh dengan gular-goler we di masjid. Ari sungun kan urang sok ningali kitu nya. Ari sugan teh gular-goler di masjid teh emang ge aspek teh emang teu boga kamar budakna teh. Matak cik indungna teh jeung di kamar masjidna lega kitu. Tapi minimal lamun urang katawis Bu urang katawis turunan bager da ka urang ge cok. Saya sekali begini jeung saha neng bade nikah teh ieu Pak di mana ayeuna cenah di masjid we sari dinten ge ngajar iqra keun bae. Keun edang kege gaji mah nuturkeun. Tuh gitu. Kenapa terasa sekali Pak saya kalau ada anak bawa calon saya tidak melihat dulu itu. Tinggalin naon keun eda hese atuh rek ngudak jabatan bisi budak teh teu mampu, rek beunghar bisi teu mampu, keun ari beungeut mah dek sakitu pamasihan ti Allah. Kumaha atuh? Lihat dulu. Ini turunannya gimana? Oh, budak baget. Beres sakitu. Kartos. Nya, usah abdi menu opatanana teu aya. Kumaha atuh? Taekeun ka luhur levelna. Li ilmihi, ada pengetahuan tidak? Minimal kalau dia ada pengetahuan bisa mengendalikan dirinya dengan ilmunya. Budak teh dibawa ilmuna, katinggal ibu ge sami punten punya. Urang nomor 4 nu kamari, nomor 5 teu aya kabehanana. Atuh diajar. Da katinggal katawis bapak ibu tinggalnya orang teh ngalangkung teh tos di mana ngaos tinggal orang teh jo langsung dia ada keunggulan yang lain karena apa kita mengunggulkan yang ini harus senang kita belajar makanya nanti dalam rumah tangga bawa istri bawa suami untuk apa tolabul ilmi agar itu menjadi keunggulan kita nomor 6 jadi keunggulan kita nomor 6 pepilihan mah barang bere tara atuh da teu boga nya aya geuningannya budak teh mah da abdi mah sanes alim ngalongok mung teu gaduhna naon keun bae ujang ka dieu we cenah longok emak da mah teu hayang naon kumaha atuh mah sok ujang hasil diajar teh naon terangkeun ka emak cara salat cara wudu indungna teh nepikeun ka bagja keun bae neng alhamdulillah geuningan boga minantu teh teu bisa naon ge geuningan bisa ngajar emak bisa ngajarkeun ke barudakna ka ditu jadi saroleh itu kenapa keunggulan yang kelima yaitu apa itu ilmu bangun oleh kita semua. Ya, dibangun oleh kita semua. Ieu teu aya, ieu teu aya, ieu teu aya. Eueuh kabeh teh. Ieu teu aya. Nomor 5 eueuh. Nomor 6 tarade kadul diajar gerabunya. Teu eueuh bahwa tidak ada pengetahuan apapun. Ieu teh budak teh naon atuh cenah nu diarahna, eueuh kabehanana. Kalem, aya hiji deui. Apa? Bi ibadatihi, tinggal ibadahna. Seperti jala baib. Dia tidak memiliki apapun.
Kenapa? Seorang sahabat Nabi yang miskin, rupanya juga dia hitam, kedua tidak punya jabatan, kemudian dia tidak memiliki apa-apa, ilmunya pun tidak seperti Abu Hurairah, ilmunya pun tidak seperti sahabat yang lain. Ngan ieu jalmi teh murang kali teh getol ibadahna, akhirnya ditarik ku Nabi ditikahkeun ka murang kali anu istrina eta teh istri murang kali anu jabatanana luar biasa. Dia ditikahkan oleh kepada anak pembesar Quraisy. Kenapa? Padahal teh gaduhna naon. Ngan Nabi ningali ieu budak teh ibadahna halus. Nya, ditinggal ku Nabi padbar bidatidin taribat jadak. Keunggulan anak ini adalah apa? Agamanya yang bagus, ibadahnya yang bagus. Artinya 7 langkah inilah ibu wajar manusiawi. Tingali ieu. Engke lamun anu nomor 7 nu terakhir teu aya sadayana rek dikukut. Mun ibu bapak bade dicanap calon minantu neueuh 7-hanana. Sok sakali deui naros ieu. Punten ieu mah, bisi anu sumping hiji waktu. Bisi berat engke mayunanana, hiji beungeut teu pati. 2, tingali teu jelas Bu, tingali. Ieu teh jalmi teh boga naon. Kemudian jabatannya juga tidak ada. Lalu kemudian ilmunya tidak ada. Turunannya juga jelek. Dia juga ternyata akhlaknya tidak bagus ataupun apa. Dia ilmunya, moralitasnya tidak jelas. Kemudian dilihat tara sholat acan. Erek diurus. Kumaha lamun budak urang maksa hayang kawin kadinya. Sok bade kumaha. Neng atuh ningin budak ningin eueuh alaheun atuh neng atuh sing teh. Atuh cenah milarian nu kos eueuh deui lalaki. Mamah da aku cinta banget sama dia. Lebih baik aku mati daripada tidak kawin sama dia. Sok rek kumaha mayuna nu kieu. Bu punten Pak siga nu enteng ieu teh masalahna teh aya ieu teh. Dari 7 level keunggulan manusia dia tidak ada unggul sedikit pun. Tapi keukeuh budak urang teh hayang kawin wae kadinya. Eta mah bade ka istri, bade ka pameget, kumaha mayunanana. Ibu bapak rek kumaha? Rek tawakal ka Allah, ngadoa ka Allah. Kalau seandainya kita memiliki konsep hidup yang jelas, kalau kita bisa dapat berubah, untung lamun henteu kumaha lamun budak-budak nu kabawa. Seueur Pak murang kali di pasantren, keur masantren macan kawin budak teu resep ngaji ka ditu ka dieu, kawin we jeung salakina. Jadi dibawa teu bener. Aya nu kitu, Neng. Da keur ieu mah neng teh resep pengaji ka ditu ka dieu. Ari ayeuna tara katingali ku si AA teu meunang tuh. Da ceuk si AA senang tong ngaji wae urus se imah. Akhirnya kumaha? Dia jadi hilang, kehilangan yang biasanya dilakukan sebelum dia nikah itu hilang. Neng da ti payun neng teh ni geulis cenah. Ni resep, ni bersih. Nah ayeuna mah disi asa kuleuh. Mun cenah neng teh ku si AA di kumaha duka senandana teh jadi bobora hayang naon bobora hayang dangdan cenah mah katete kieu we tuh aya nu kitu teu enteng bunya. Makanya 7 yang membuat tahapan keunggulan manusia harus dijaga sesuai dengan kebutuhan yang kita butuhkan. Tetapi nomor 1, nomor 2 sampai nomor 6 itu adalah sifatnya tidak terlalu penting 100%, tapi tinggal lihat agamanya seperti apa. Ibadahna kumaha? Sabab lamun ibadahna bener gitu. Saya pun ditanya, Ustad, nyolok pamimpin kumaha? Tinggali we salatna. Lamun ayeuna calon pamimpin tara salat tong dipilih sakitu we. Tong boro-boro ngurus batur, ngurus sorangannya teu bisa. Begitu. Paham ya? Bu tinggali we minimal salatna heula we budak. Osok salat tara neng. Tara cenah alhamdulillah, ngoda alhamdulillah. Anjeunna mah cenah tara ka bawa ku sabak kaba cenah. Batur sarolat cenah manehna mah digawe we. Oh gitu. Jangan begitu. Tidak perlu. Tapi tinggali. Lamun salatna budak teh katingali hade, saya yakin bakal bisa mawa dirina jeung batur. Kumaha tuh Ustad? Simpulkeun we Pak Haji Dedi sareng keluarga. Mudah-mudahan we ieu jodoh teh nu pangsaena numbutkeun Allah. Urang mah tinggal tawakal. Kalau 7 keunggulan faktor yang buat orang unggul itu walaupun tidak komplit semuanya tapi minimal salah satunya tidak hilang yaitu agama dari mereka, ibadah dari mereka itu yang paling penting. Kenapa? Terbukti di sini Bapak Ibu. Ibu Bapak rasakan sendiri. Kita tidak melihat orang itu besar tetapi katingali ibadah nama terhormat we.
Dan alhamdulillah di sini juga ada ketua PC dan taskilnya, ada ketua atau ada kades dan taskilnya. Berarti ieu teh murang kali teh bade didoakeun ku saarea. Nya, berarti upami nu hadir jalmi-jalmi balager berarti murang kali teh nu ditikahkeun teh murang kali sanes anu teu bageut. Jalmi soleh, mudah-mudahan teh ieu teh nular ka urang sadayana nya. Ibu bapak tos tong lami teuing nya. Da ieu mah pangaosan qobla nikah dangke anu lilana mah rumah tanggana. Nya da ijab kabulna mangan 5 menit, nu lilana mah eta ngarungan rumah tangganya. 7 keunggulan manusia, maka faktor inilah yang akan mempengaruhi, tetapi yang paling pokok adalah padpar bidatidin taribat yadak. Lihatlah agamanya, insya Allah kalau ibadahnya kuat, semua pun akan kuat. Kalau ibadahnya dia rapuh, maka kehidupannya pun akan rapuh. Saya kira itu Pak Dedi sareng keluarga didoakeun ku Ustad cing digampilkeun enjing, cing digampilkeun rizkina, diagengkeun milikna, oge murang kalina cing sarehat janten jodoh nu pangsaena. Insyaallah kita pangdi sanes waktosnya di tempat anu sanes dan kita akan selalu saling berdoa antara satu dengan yang lainnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. لا تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى أو أن الأيام ستحلو وترى الدنيا شط نجا دينك بحر